Opan di tahun 60-an ayeuna abot nyalahan dengan arang ingatan rumah saben harapan tersangka rek lekasan wayang ukur catetan ngajar kita manusia kumawasa moal burung laksana angin gesaman aturan belum sumpi ka pengusaha Bapak Camat Kecamatan Congyak. Alhamdulillah anjeunna parantos aya di sabeudeureuna urang sadaya. Kalawang selamatnya Pak. Alhamdulillah hatur nuhun Pak anu sebeuna. Aduh, beureuh urang dirawuh disumpingan ku Pak Camat Kecamatan Congyak, oke Bapak Kepala Desa Congyak Kulon, atuh dilatih bagi ekonomi. Alhamdulillah parantos geug aya di sabudeun atau nabi di payeunan urang sadayana. Alhamdulillah surya di sana kumargi cepatos kenyang kolong waktos nuhun urang ngaliwitan we. Ibu teh siap, bapak-bapak teh siap. Anu tadi apa keneh? Hah? Apa? Oke, siapnya. Punten Pak sebabnya ngomong ke ieu. Boleh dikompakkeun lawan bulitik. Bulitik. Kurang kompak, anar apa? Tapi cari cing. Sekali di hex ya. Bulitik. Masagi, sing masagi tak gitu tuh meninggal ya. Masagi tak gitu bahasanya. Siap? Bulitik. Masagi. Terus makmur agamis, sauyunan, yes. Atuh orang wae nu tari-tari di darinya balikan ya. Telucu. Siap. Nya apa? Yes na pananganna di dieu. Yes. Oke. Hei sadayana tong tericing udah ketinggali tah. Hei, anu tuh hidung. Moanya baju hidung tapi tericing wae. Siap. Oke. Borintik. Makmur, agamis, sauyunan, giat. Ya hebat mantap. Koprok ke urang. Hatur nuhun Bapak, mangga urang dikawitan acara ka Panata Calagara mangga diantos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Puji anu jadi mimiti ngaji nu biasa diaji ku para nabi, para wali, para kiai, para santri, beh dieuna ka urang sadayana anu miharep ridho ilahi lebet kasawargi. Puja anu biasa dibaca ku para anbiya, para syuhada, para aulia, para ulama, beh dieuna ka urang sadayana anu miharep sawargi. Syukur anu masyhur pikeun syukuran nikmat anu teu kaukur. Urang sanggakeun kajat Allah Rabbul Ghafur. Selawat kali salam mugia tetep dicurahkeun ka junjunan Nabi Agung, Nabi anu mulia, Rasul anu luar biasa, kalayan suci buktosna habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teka kantun ka para kulawargina, para sahabatna, kum pamudah-mudahan ka urang sadayana salaku umatna tug dugi ka yaumil akhir. Bapak Camat Congeang hormateun sareng ajeunanun simkuring
Bapak Kepala Desa Conggeang Kulon, oge hormateun sareng ajenaneun simkuring, Ibu Ketua Tim Pegerak PKK miwah reng-rengan, oge hormateun sareng ajenaneun simkuring, Bapak Babinsa Desa Conggeang Kulon, oge sami hormateun simkuring, pini sepuh paliwargi sadayana anu sami rawuh, oge hormateun sareng ajenaneun simkuring. Sateacana simkuring nedasar sadu maksad tamada wireh pribados kapentes ku kersana Bapak Ketua janten panatata salagara dina ieu hajat lembur Kampung Burintik. Dupi rundayan acara anu bakal dilaksanakeun dina waktos ieu, anu kahiji pembukaan, anu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu bade didugikeun ku kersana Ustaz Asep Lukman, anu salajengna sholawat anu bade didugikeun ku Bapak Aban, Bapak Amir sareng Bapak Yud, anu kaopat laporan panitia hajat lembur anu bade didugikeun ku kersana Bapak Ketua Bapak Karya SPD. Lajeng mincak anu acara sambutan anu kahiji ti Ketua RW 05 Dusun Cibodas, anu kadua sambutan ti Bapak Kepala Desa Conggeang Kulon, anu katilu sambutan ti kersana Bapak Camat Conggeang, anu kagenep penyampaian sinopsis lembur Burintik insyaallah ku pribados, anu salajengna acara ka-7 Raja bade di pintonkeun ku pamili grup pimpinan Bapak Karya SPD, anu salajengna tausiah singkat di kersana Ustadz Amar, anu kasalapan hadoroh sareng doa lajeng tutup. Pini sepuh palawargi sadayana supados teu nyangkolong kana waktos. Supados ulah nyangkolong ting kana waktos, mangga urang sami buka ieu acara ku aosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Anu salajengna satu acan ieu panginten acara anu kadua sareng katilu hapunten ayaga panginten. Ieu eta mangga pada cekap. Tenang watang tugur mah. Jangan payun kayak si A di dah. Acara anu kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an kakersana Ustadz Asep Lukman waktos disumanggakeun.
Oke painten ka reng-rengan Bapak Aban CS podos linggih di panggung waktu di Sumanggakeun. Nang kada itu jang. Eta tanah ke tanah. Kita bohong na, bohong. Tidur rada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العشب والريحان
والحب ذو العشب والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka kersana Al Ustad Asep Lukman anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan urang sadayana kenging padilah dina aosan ayat suci Al-Qur'an, wabil khusus kanu parantos ngaoskeunana. Sepuh kaliwargi sadayana rupina bingah kagiri-giri urang teu ngantos ayah wartos pacamat bade hadir gitunya. Namun kareresan pacamat teh painten dina dinten ieu teh bade teras ngabujeng ka Garut pinten banyak gitu. Tarupina kehormatan kanggo Bapak Camat painten supados di dieu kanten nantos kehadiran gitu. Ayeuna bade ngabujeng seserahan ka itu paintennya ka Garut. Ku kituna painten kalian hormat waktos ka kersana Bapak Camat kanggo sambutan dina ieu acara hajat lembur Kampung Burintik. Ka kersana Bapak Camat Congyeang, Bapak Cecep Erwin Sudaryat Sarjana Sosial waktos disumangakeun. Hatur nuhun ka Panata Calaga kasepuhan nu parantos maparinan waktos kapribados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Puji senang syukur mangga urang sami-sami sakeun ka Allah Subhanahu wa taala nu mana dina dangat ieu urang parantos biasa dilungkudu patepung lawung patepang rarai dina raraga asakur nikmat hartosna panginten pamit lepat hajat lembur di dusun Burintik, Kampung Burintik, Dusun Cibodas, Desa Congyeang Kulon. Mudah-mudahan urang sadaya sok sanaos ayeuna mah rada mendung, kamari mah paparinan caang ya alhamdulillah. Ieu estuning mang pirang-pirang nikmat anu parantos parinten ka urang sadaya, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat kalawan dianggo ibadah bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tilap salawat miwah salam tetap salamina dilimpah curahkeun ka junjunan urang habibana wa nabiana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina para sahabatna ka sadaya umatna. Malah mandar urang salaku umatna anu di akhir zaman anu satya tur taat kana ajaran mantena mugia urang keng sapaat di mantena di zaman akhir amin ya rabbal alamin. Anu kusim kuring dihormat Pak Kepala Desa miwah jajaran Pak Babinsa wakil ti Padan Rami unsur ti Polsek atanapi anu wakilan miwah jajaran wabil khusus Pak Ketua BPD miwah reng-rengan hormat simkuring
para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, para kiai niwa margi nalika kasuhan Pak Karya dan Bapak Perbados ka kacamatan badai kembian nalikan hajat ini. Jadi geus aya rekan Perbados karantos pangsil kan. Alhamdulillah, kamu sehat. Simpan di dina. Nah, Juara ente. Juara madang ya. Kita tinggal lihat kan. Benten sareng ayeuna, urang mah ayeuna seueur Mbah Google. Ilmuna teh seueur tapi praktek teh mah rese. Alhamdulillah dengan ieu mah disuntingan ke para kiai para sadaya. Punten Ibu. Punten Ibu. Kaitan sareng Tadi dia. sareng budaya. Ini urang mah kan alhamdulillah ieu hiji kabar. Angga. Baros urang sadaya urang biasa ngamule budaya tapi tetap nampak dengan salajengna punten simkuring teh halita mah bade mulai di teh sadi dinten nanging kamari teh ku lancet nelponan wae cenah bade itu cenah bade nikahkeun ku anak dan pamiwargi mah terus ngarinep di itu mari anu tadi tabuh tilu terus telepon mangga sok abdi bade ieu heula pas diparayun gitu nanging ulah kirang-kirang ngirangan kami hormat Perbados tak dimisi Bados ka warga sadaya margi panginten teu tiasa lami sasarengan jalaran Perbados teh aya 2 acara Pak. Satu acan kadi itu panginten aya uleuman ti Bupati kedah lomba mural di Gedengen Pengkeren Rorompok di Sport Center Tahura Gunung Kunci. Ieu panginten namanya teh di langkung we heula ada ieu langkung utami cing teh. Hapunten Bupati margi Perbados mah kedah caket sareng rakyatna cing sareng masyarakatna. Sehingga mantena ge ngamaklum panginten masing-masing aya kegiatan sehingga OPD anu diparayun. Salajengna panginten hatur punten abdi ge hoyongna mah hoyong terang ye. Pak Budi. Sinopsisnya jaja rundayana kumaha kapungkur ke sejarah ieu burintik teh. Janten pami jalan-jalan mah Perbados sok ka dieu. Pami sakandaran Jumat berkah teh ningal. Ayeuna mah atas kumaha anu dipalih luhur? Atas trengsenya alhamdulillah. Pamugi tisim kuring pamunut panginten ieu acara teras janten agenda tahunan nya supados meungkeut urang teh kedah sauyunan nya sabanda sariksa ngarapetkeun barisan sehingga urang teh di akhir zaman ieu teu tiasa dipecah belah ku sanes. Margi di luar negeri hoyong ka Indonesia teh. Margi Indonesia mah kulturna berbeda-beda beragam tapi tetap persatuan anu dipertahankan langkung utami sehingga dibeungkeut ku agama urang agama Islam mayoritas di urang teh istuning sadayana layeut tanahna gemah ripah loh jinawi subur makmur nya talentrem masyarakatna sehingga warga asing mah aneh nalika ningali ka Indonesia komo ka urang Sunda mah lagi ajaran Islam mah teu berdarah-darah di Indonesia mah. Di sana sudah perang Pak. Di urang cekap ku dilungsurkeun para wali. Lungsur ditampi margi urang mah sapertos pendudukna sapertos negeri Yaman. Someah marahmai ka sasama sehingga gampil ngahiji agama Islam sareng budaya nu setempat. Ngalangkungan di acara hajat lemur ieu pamudah-mudahan ku di pitembayan ayeuna tiasa kapayunan neras langkung deui seueur henteu ti burintik tapi istuning hoyong Perbados aya milangkala kacamatan. Siap. Sehingga engke dicukcruk
sejarahna terbentukna kacamatan teh kakumun awadanaan terbados kerasan menuju sareng kasepuhan Pak Camat ya Pak Yayat ieu teh tantos uninga ngapa kema di badantenkeun ku para susadaya datang tos urang teh dikawitan iraha sehingga engke menyebar tiap lobengkon tiap dusun tiap kampung tangtos aya cikal bakalna sehingga urang teh ulah hilap karena sejarah para sesepuh para karuhun urang sadaya. Sareng tadi abdi hoyong shalawat heula tanya. Nah, nanging panginten hapunten jalaran ieu teh panginten masih panjang perjalanan pribados hidup ti sadaya supados priados sadayana pardu kasamut sunat kalampah. Sadaya biasa kahadiran. Panginten sakitu anu tiasa kadurikeun sakali hatur nuhun mobil khusus ka panitia penyelenggara Pak Sesepuh ya tadi pangersa sekandanannya anu parantos ngajejeran sareng panginten ku Pak Karya panginten anu ngagagas sareng sakantena pamugi kiprah sadayana emutan tanagi materi sanes kanten sing dijantenkeun sababiah dilungsurkeunna hidayah rahmat keberkahan kangge lemur urang sadaya amin ya rabbal alamin. Rupina sakitu hatur nuhun ka sadaya para sepuh sadaya anu parantos sumping di patempatan mudah-mudahan lengkahna kepatna renghapna urang ti bumina masing-masing kayu patempatan sing dicatet jantan amal kasean ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakitu anu tiasa ngadukeun hapunten tang toseur kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka kersana Bapak Camat Congeang kali Ibu anu parantos hadir ngadugikeun nembe sambutanana panginten anu eces kalawan centre ka kuping kurang sadayana. Pamudah-mudahan Pak Camat nyawa Ibu diparinan kesehatan. Alhamdulillah panginten Bapak Camat ieu mah blusukan anu atos-atos mah teu harapaeun ka Pak Camat teh gitu. Atur nuhun Pak Camat. Atuh panginten bilih bade mios wilujeng pamugi dilancarkeun kalayan salamet di perjalananana dugi ka mulihna deui ka Sumedang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna disumangakeun panginten kanggo ka Bapak Aban CS kanggo sholawatan. Di tengah ibu. Ibu, sedang ibu ke mana ya? Di itu deh. Saya ya YouTuber. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نوينا قراءة berjanji kama nawa salafuna wa syuyukhuna wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عني صحابه يا ربي وارض عني سلاله. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عني المشايخ يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي يا سامي دعانا يا ربي بلغنا نزور. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي تغشانا بنوري يا ربي حفظانك وأمانك. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واصلي كل مسلم. يا ربي وفي كل مذي. يا ربي نختم بالمشفى. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك. يا رفيع شاني ودرجي عطفة يا جيرة العالمين. يا وهيل الجود والكرم. يا رسول الله سلام عليك. الله الله يا رفيع الشان والدرج عتبة يا جيرة العالمين. الله يا هيل الجود والكرم. يا إمام الرسل يا سندي. الله الله أنت باب الله معتمدي. فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. يا رسول الله سلام عليك. الله يا رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة العالمين. الله يا
وحب مولى القرب والعجم يا رسول الله سلام عليك الله الله يا رفيع الشان والدرج عتبة يا جيرة العالم الله الله يا أهيل الجود والكرم أهل بيت المصطفى طهورهم أمان الأرض فدكر صبيه بالأنتم زهري مثل قد جاء في سنني يا رسول الله سلام عليك الله الله يا رفيع الشان والدرج عفة يا جيرة العالم الله الله أهيل الجود والكرم رب فارفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن الله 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 فاجعلنا من الأخيار اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الجنة ونعيمها سد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه صلى الله عليه بسم الله الرحمن الرحيم الله أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية صلى الله عليه مستمر فيض البركات على ما أنا له وأولى صلى الله عليه
بحمد موارده سائغة هنية صلى الله عليه ممتلئا من السكر الزامل مع طياه صلى الله عليه وصلي وسلم على نور المسوق بتقدم والأولية صلى الله عليه المتكل في الغرار الكريمة والجبال صلى الله عليه واستغفر الله تعالى رضوان يحوس الإطرة الطاهرة النبوية صلى الله عليه ويهم الصحابة والأتباع ومن والاه صلى الله عليه واستهدي هداية لسلوك سبل الوديهة الجلية صلى الله عليه وإن من الغواية في حتات الخطاء وخطاء صلى الله عليه وانصروا بقصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية صلى الله دائما من عليه النسب السري فتنة على المسامع بحلا صلى الله عليه واستعينوا بحول الله تعالى وقواته القوية صلى الله عليه فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عذر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الله وبعد فكل هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمل خصاله السنية صلى الله عليه ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لأولياء صلى الله عليه ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاسيه في بلاد قضاة القسية صلى الله عليه إلى أن عاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماهما صلى الله عليه ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن واسمه قريش ولتنصب البطون القرشية صلى الله عليه ومن فوقه كناني كما جنح إليه القصير والفضاء صلى الله عليه ابن مالك بن نضر بن كنانة بن هزيمة بن مدركة بن إلياس عليه السلام وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية صلى الله عليه وسمي بصلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ونبى صلى الله عليه ابن مضر بن نزار بن معاذ بن عدنان وهذا سلك ندمت فرائده بنان سنة السنية صلى الله عليه ورقه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشار وأبى صلى الله عليه وأدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية صلى الله عليه إلى ذنبه إسماعيل نسبته ومنتمى صلى الله عليه فاضم به من اكتئاب تألقت كواكبه الدرية صلى الله وكيف عليه لا وسيل الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى صل وسلم دائما على حمدا صل وسلم دائما على حمدا والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى صل وسلم دائما على حمدا صل وسلم دائما على حمدا والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى
nasibul ulami hulahu waladatha nujumal jaza'u habadahik busuk dadi wa fakharin anta fihil yadimatul asma'u anta fihil yadimatul asma'u salli wa sallim daiman ala hamada salli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada hafizal ilahu karamatan li muhammadin abaahu amjada sawna li ismihi ruku sifah falam yusibuhu maruhu min adami wa ila abi wa ummihi min adami wa ila abihi wa ummihi salli wa sallim daiman ala hamada salli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada وأكرم به من السبع طهر الله تعالى من سفاه الجاهلية صلى الله عليه الزين العراقي وريضه في مرده الهدي ورواه صلى الله عليه سرعت سرور النبوة في عسار قرارهم البهية صلى الله عليه وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الله لما تم من حمله شهرين على مشهور الأقوام المروية صلى الله عليه المدينة المنورة أبو عبد الله صلى الله عليه وكان قد اجتزى بأخواني بني عدي من الطائفة النجارية صلى الله عليه شهرا شقيما يعانون سقمه وسقاه صلى الله عليه ولما تم من همله على رجع 9 أشهر قمرية صلى الله عليه الزمان أن ينجلي عنه الصدى صلى الله عليه ليلة مولده أشياء مريم في نسبة من حاضرة القدسية صلى الله عليه وقد المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم وانسته له السلام صلى الله alaihi wasallam. Mangga kasadayana ngadeg ibu-ibu kali bapak-bapak. Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu
بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس والسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يا أهل المساني فهذا رول يمني ضرا واستضيئوا في زماني فوق في الحسن تفرد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا بشرى بسعد مستمرين ليس يغفل حيث أهدينا الطاعات جمع الفخر المؤبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن يسوره العد إذا هبنا بوجود المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغه لما قصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين واهدينا نجا سبيلي مرحبا مرحبا كي به نسعد
ببالغنا بجاه مرحبا مرحبا بجواري خير مطعان مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جار الحسين مرحبا مرحبا وصلاة الله تغشى أشرف رسل محمد وسلام مستمر واللحين يتجادى طلع بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. Atur nuhun ka reng-rengan Bapak Aban anu parantos ngaoskeun sholawat pamudah-mudahan urang sadayana kalebet umat anu dicinta anu salamina ngagungkeun kana keagungan Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan engke jaga di yaumil akhir urang kenging syafaat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atur nuhun anu salajengna acara anu kaopat nyaeta laporan panitia acara hajat lembur anu bade didugikeun ku kersana Ketua Bapak Karya SPD disumanggakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Kersana Bapak Kepala Desa Conggiang Kulon anu kusim kuring dihormat kali reng-rengan, Bapak di Kapolsek Babimnas anu kusim kuring dihormat, Bapak di Koramil Babinca anu kusim kuring dihormat,
oge ke tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama dusun Burintik anu kusing para hormat atau pengarsa ketua BPD anu wakilan atur nuhun kana kasumiganana teu hilap ka panata calagara atur nuhun kana parantos masihan waktos kangge sumkuring ngadugikeun sababaraha hal. Salawat serta salam mugi ditujukeun ka panutan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hormatin sumkuring sadayana baraya. Alhamdulillah dina danget ieu urang tiasa ngariung di acara namina teh hajat lembur dengan Pak Guru. Hajat lembur teh kapungkur mah hajat uar nyiarkeun agama Islam ka masyarakat ku ayana ruang riung da komite ngariung mah bakal pasea. Margi sakitu simkuring ngabewarakeun ka wargi-wargi urang ieu khususna urang Burintik, umumna urang Conggeang Kulon atau umumna deui sa kacamatan Conggeang. Yuk urang rakatkeun silaturahmi urang ku ayana kikieuan. Manfaatna ageung nya hiji urang silaturahmi kedah eta mah. Nya sarupa ustaz kana bae silaturahmi kedah nomor hiji. Nu kadua urang ngarakatkeun dulurang. Nu salajengna upami urang nitena ka budaya, dina budaya urang kedah guyub. Nya guyub sauyunan. Lamun ceuk bahasa sepuh teh mah sing runtut raut kacai sing bareng mandi ka salat sing kadarat sing bareng salat kitu meureun nya. Tah upami urang caricing we di bumi teu aya ngarariung kieu engke teh bakal pakia kaya pahiri-hiri aya naon jadi weh timbul sirik pidik jail kan aya teh bakal aya. Tah upami kieu mah insyaallah nya utamina urang kekieuan teh nganuhunkeun ka Gusti Allah anu Maha Suci anu tos masihan sagala rupi tong disebatan ku sumkuring da seueur teuing anu dianggo ku bapak ibu sadayana wargi-wargi eta kenging anjeunna leres teu. Eta anu aya payuneun anu diarmam ti anjeunna. Urang tiasa usik tiasa malik ku saha? Ku anjeunna. Mata patut urang bersyukur ka Gusti Allah tah kieu carana nya bersyukur nya atuh kahiji eta kaduana urang ngamumule seni Sunda atanapi budaya Sunda da urang teh urang Sunda rek usaha deui ieu budaya Sunda dimumulena lain upami teh urang Sunda da urang Amerika mah nyahoeun leres teh Pak. Urang India mah nyahoeun ya anu apa seluk-beluk insyaallah contohna simkuring ngawangkong di teh Pak abdi teh kieu meureun judul namanya ngalaporkeun kan di dieu alhamdulillah jungsi huhujanan Pak di parayuk demi Allah kamari ka ibu taroskeun sok abdi dipoto ka abdi hebat beureun lain beureun dah ya terus rona alhamdulillah rona tapi aya kene jangan rona oh tah aya ge babin mas bayan aya babin we Pak ya kantos ka dieu nya heeh engke meureun wayana Pak engke meureun di kantornya Pak Kubu sering ka dieu nyenak gorengan hatur nuhun pisan tentunya hatur nuhun pisan tah pindah ku dukungan sareng rojongan ge tersentuh ke masyarakat teh berarti aya babin mas babin bana ayo urang ngarona kitu dah tah anu tara ge upami kasumbingan mah bakal segan ke bakal datang sahabat non margina masih kena anu tara gitu kanyenting dah heueuh nya ngan wayahna ieu mah demi kekompakan demi kebersamaan sauyunan panjangikeun sayunan guyubnya siap tah ibu-ibu bapak-bapak upami ngaranna teh toeh bagian mana jik ini gitu Pak ibu-ibu teh urang kegopan wae saminggu sekali wajar we teh uing ge jarang ya ya tak kitu nya kita we anu teu gaduh menyantong meureun we naon ieu mah anu aya keneh tapi alhamdulillah antusias ibu-ibu wah jeung bapak-bapak nomor hiji keprok atuh we dipuji teh
tong saricing wae. Hatur nuhun nya, hatur nuhun. Tah janten si kuring teh aya ngawangkong sareng Pak RW, sareng tokoh Pak Pupun sadayana. Kumaha lamun urang kieu Pak kawin teh dibatur acan aja urang-urang mimitan nya kajin nyakeun bae ge insyaallah urang batur ge nurutan bagus. Anu tadi dugikeun ku pangresa pacamatnya urang heulang kieu batur gitu. Sanes majunan imam meureun aya gertak dina mana alhamdulillah pinten. Ieu cenah ti mana Pak? Tah ieu hasil tatane. Sanes hasil karya sanes ieu teh. Aya hasil karya mah hasil gawe. Ieu teh hasil tatane nya. Badan ibu-ibu bapak-bapak anu mulak anu teh bersyukur ka Gusti Allah tak ieu carana dipejengkeun. Cenah kaci pan sana ieu hempek itu era mah. Bohong eta. Silakan da tadi oge ku musim kuring tos didugikeun nya tumpeng mangga pasarakeun. Panitiana aya jajar Pak. Ayeuna ieu anu digantungan mangga ngan engke akhir mangga ngantung perebut. Canakan heula digunukeun sok pada nyaranak momat terutama mah peteuy mantong deket langsung ya misalnya alhamdulillah Pak tadi wangi Pak Rona bagian abdi malam minggu Pak ngaliwat peteuy saeb dua papan tah gitu nya tah ge mah upami bade ka dieu bade ngoreng heula me ka dipanggolakeun hari tadi pangolakeun sapu teu datang bebeuna. Lagi dia punten nya Pak abdi mah tukang hari tukang banyong. Tah kitu punten. Jadi tujuanna teh nu tadi teh nya hoyong ngaraketkeun sabilulungan sawiyunan nya nu tadi teh kusim kuring teh dugikeun tah tujuanna eta kieu teh urang teh sakitu. Cenah ieu di mana-mana hasil tanpa aya iuran Pak. Teu ngawarangan. Ya, coba ada kuning awe bapak-bapak ibu-ibu bisa para tamu undangan dari orang lima paling ngan Pak abdi bade masihan anu alhamdulillah Pak antusias warga nya tik kamari enjing dulu kasontan sumber dulu nyalakeun aya nu masihan itu aya masihan ini tah buktosna ieu gitu jadi sakali deui sumkuring ngaturkeun ka bapak-bapak ibu-ibu atawa ibu-ibu anu antusias tadi oge tadi disebatkeun ku Pak Camat kedah dilaksanakan tiap tahun bade Bu nangirung siap? Oke insya Allah kemana panggungnya megahnya insya Allah mau dina iya mah pan acara lagi acara dadakan jeung mitemayan ngawita biasa nama kurang teh untung bobor alus wae kena awon heula engke tentu tak upami saya bobo saya mah ka dituna moal aya peningkatannya anggar mah lembe ai kieu heula mah insya Allah ke kapayun mah mudah-mudahan seueur anu nyumbangna tapi ulah yang disumbang nya urang nya teu kenging hayang disumbang tapi kedah hayang nyumbang leres tah kitu nya meh nyerah rumbang gitu ayo sebutkeun kitu mah tah kitu pinten anu teu simboring hatur nuhun sakali deui ka sumungkeunana ka bapak-bapak undangan mung undangan nangen teh diseratnya Pak ieu mah seueur anu ku HP atau ku harewas abdi ge Pak ka Pak Camat kulisan wae ka Pak Kubu sami kasadayana ge kulisan we da urang mah caket pan tadi ge urang teh guyu bisa yunan sareuneuk saiga lamun bahasa sebut mah sakitu simungri hatur nuhun kana perhatosanana wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka kersana Bapak Ketua anu parantos ngadugikeun laporan acara hajat lembur. Acara anu kalima sambutan anu kahiji disangakeun ka Bapak Ketua RW 05 kanggo sekaligus penanggung jawab ieu acara waktu disumanggakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.
Alhamdulillahirabbil alamin wa bistainu ala urubil wadin wassalatu wassalam asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Nukusim piring dikuhormat Bapak Kepala Desa Congleang Kulon, hatur nuhun kana kasupingan anak Bapak Babinkam, hatur nuhun Babinkam Dinas sareng Bapak Babinsa, hatur nuhun kana kasupingan anak Bapak BPD, hatur nuhun. Alhamdulillah biasa regreg panginten sing kuring tihilap urang alhamdulillah ka Allah Subhanahu wa taala nu parantos maparinan kanikmatan ka urang sadayana, terutama nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat sehat, sehingga urang tiasa kempal ngariung di tempat. Mudah-mudahan ya tempat sing dijantankeun tempat anu barokah kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tehilap salawat miwa salam mugia salawasna tetap dikocorkeun dikucurkeun ka junjunan urang habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina, ka para sahabatna, tabiin tabiatna, termasuk urang sadayana nu salawasna tumut sareng taat kana ajaran pantena. Mudah-mudahan urang kaing syafaat di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sim kuring panginten ngahaturkeun nuhun ka warga masyarakat Burintik ku pangrejongna di ngawitan panginten bade aya acara, termasuk panginten ka bapak-bapak ibu-ibu ku mangrupi mutanana atau napi kutanagina bapak-bapak yang ngabangun ieu. Alhamdulillah meureunnan ayeuna urang tiasa kalaksanakeun sareng alhamdulillah nate meureun aya ridho ti Allah Subhanahu wa taala ku perkawis cuaca panginten. Alhamdulillah nate dipayun panginten sabaraha dinten urang digebrek hujan, ayeuna alhamdulillah halodo. Mudah-mudahan urang dipasihan kabarokahan sareng panginten urang teh ayeuna syukuran ka Allah Subhanahu wa taala ku mangrupikeun panginten tuangeunana atanapi sagala rupina lah ayeuna tos dijantenkeun meureunnan ayeuna tumpeng nanaonna meureunnan nyangke panginten wayahna ka panitia panginten perkawis tumpeng engke dijajarkeun tanu anu sapalih panginten dipayun teras anu sapalihna meureunnan engke dijajarkeun kapalih ditu meureunnan eta mah mangga ku sadayana panginten ulah ayeuna anu ngadamel tumpeng abdi limaan ieu mah disandak ku abdi panginten ulah kitu panginten engke mah silih raosan sadayana lah ieu mah da kangge urang sadayana panginten. Teras panginten alhamdulillah Pak panginten di Burintik mah ku kakompakanana ku kaguyubanana bener alhamdulillah pisan, termasuk panginten ku parelek duit ka ayeuna ku rondana panginten Pak alhamdulillah panginten. Mudah-mudahan tiasa berlanjut. Teras ayeuna acara ieu anu ngawitan mudah-mudahan oge panginten nu salajengna langkung meriah oge panginten tadi sakumaha anu tos didugikeun ku ketua panitia. Mudah-mudahan panginten kapayuna mah sing langkung-langkung ti kieu aya rezeki aya milikna sareng urang panginten sehat walafiat sareng dipasihan yuswa panginten. Mung sakitu panginten teh sim kuring hapunten anu kasuhun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka kersana Bapak RW anu parantos ngadugikeun sambutan anu terakhir, sambutan ti Bapak Kepala Desa Congleang Kulon ka kersana Bapak Asep Kusnandar waktos di Kusdinar hapunten Pak Asep Kusdinar waktos disumangakeun. Kelirennya abdi seriwae hubungah pangintennya alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hamdan wa syukurillah amma badu. Alhamdulillah nu kusin kuring diterhormat dua pilar Pak Babinkam Pak Haji Beben sareng Pak Babinsa Pak Edi. Alhamdulillah tos tiasa hadir hatur nuhun. Nu kusin kuring diterhormat Bapak Ketua BPD atana pinomo wakilan. Teras nu kusin kuring diterhormat anu disayang pengennya dicinta Ibu tim penggerak PKK
Desa Congleang Kulon sareng jajaran anak sareng nukusin kurang hormat tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, Pak RT, Pak RW sadayana hatur nuhun. Alhamdulillah puji syukur kita panjatkan kehadirat Ilahi Robi karena berkat rahmat karunia sareng izina urang tiasa ngariung di acara hajat lembur Kampung Burintik. Tinu pisin oke Mas Hagi kayak patarosan puntennya aya amplopan kata. Tapi punten widi kanu dipayun kayak abdi dipali ditu. Ya. Atur nuhun teras salawat serta salam semoga selalu terlimpah curahkan untuk Nabi besar Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita termasuk umatnya yang mendapatkan syafaat dari beliau. Alhamdulillah naon tadi didugikan ku Pak Camat kaleresan aya acara sanes panginten intina mah urang silaturahmi wujud syukur kanu maha kawasa margi ieu di Burintik paling kompak. Hatur nuhun mudah-mudahan biasa diturutan ku pangintennya ku daerah-daerah anu sanes wilayah-wilayah anu sanes di Burintik ayeuna operatorna di desa di Burintik Ibu Wilma, BPD anggota BPD-na ti Burintik Pak Guru Karya, teras kader pembangunan manusiana ti Burintik. Alhamdulillah di zaman abdi seueur wakil ti Burintik baku saku margi kieu supados informasi ngadugi ai kapungkur mah ngeluh teh ka RT deui ka RW deui. RT ripuh terus, RW ripuh wae. Pangintennya anu badi ka desa mayun ka kuah cenah Inggris. Tu ayeuna mah alhamdulillah aya operator lembagana, teras aya BPD. Takan curhat ka Pak Guru Karya deui ayeuna naon. Puntennya bagi sebagai wakil pemegang aspirasi masyarakat. Alhamdulillah hatur nuhun sadayana ayeuna tiasa ngempel lomba tumpeng tos dilaksanakeun. Upami telepat mah 83 suhunan saurna teh 5 suhunan hiji tumpeng kangun teu acan tadi kasebat juara hiji 2 tilu ulah alit mana mudah-mudahan ke tahun payun tiasa langkung sae mung sakitu panginten ti abdi widi di payun panginten daya patarosan abdi hayang aya murang kalih anu majeng ke di patarosan abdi emak-emak ge mangga kayaknya di muka 2 anu sadayana mangga ke anu terakhir ya hatur nuhun punten Widi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu serna ibu-ibunya alhamdulillah bapak-bapak nu dipengker biasa namun aya patarosan teh patuding-tuding jung maneh da kumargi ayeuna mah punten tong ditinggalin eleuna aya amplopat lek dae ke wani we nya. Nah, panginten tadi naon ku abdi didugikeun pisi lembur Burintik teh Masagi ieu mah wayahna bagian murang kali heula nya panginten mangga saha nu terang naon eta singkatan Masagi teh sok mangga anu SD nu SMP mangga sok kapayun sok mangga tuh Pak RT kok siap wae pada ngawaler tapi mah wayahna ada bagian murang kalihnya nggak suka payun ka dia tuh atas saya murang kali alhamdulillah neng namina saha putra saha mana mama nih anak aya alhamdulillah tah manawi visi lembur Burintik Masagi singkatan naon Makmur Agamis Sauyunan Giat dengan oh ya alhamdulillah nuhun ayeuna ayeuna mah kanggo sepuh mangga ibu-ibu mangga bapak-bapak di pengkar mangga ngadang aya amplop mah ngagurinya tuh alhamdulillah patarosan kadua tadi tinu nu abdi dugikeun
aya kader pembangunan manusia atau KPM ti Burintik, aya operator ti Burintik, aya anggota BPD ti Burintik. Tah tilu patarosan saha nu ninga mangga kapayun bade sawe mangga kadieu kapayun. Oh ulah eta mah mangga ibu KPM na saha, operator na saha, anggota BPD ti Burintik saha mangga kapayun. Eta mah ora teuing. Mangga sok ka dieu. Kapayun. Ada Udin. Kadang-kadang kejag-jag da eta ampok nya. Alhamdulillah tapi teu sawios dihargai ku wantun kapayuna kang umurang kali belajar bicara berani ke depan di forumnya sebagai bekal. Manawi KPM-na saha ibu? Mana? Aya oh pantesan da ibuna. Operator desa na saha? Oh, entah teras anggota BPD wakil ibu intik saha? Mana Bapak karya tuh? Gitu. Kenal Pak? Kenal? Ya, alhamdulillah. Atur ngantosan naon? Amplop. Alhamdulillah. Nuhun. Terakhir pengintennya gampang-gampang susah kanggo dipengker mangga emang. Ya. Sawae ulah teh pababin kang kabinsa punten. Mohon pertanyaan tuh, alhamdulillah ditambihan pertanyaan terakhir. Sebelum abdi aya kurang lebih 5 kepala desa. Ya, pangintennya terkedah sadayana. Ieu mah sebatkeun mantan kepala desa Congleang Kulon 3 sanu ninga mangga. Sok panitia mah. Sok mangga kapayun. Ya Pak Haji mentong. BPD. Oh mangga sok Pak Haji punten. Mantan kades. Sekedah 5 Pak Haji. Ilu we. Kahiji Bapak Soleh, kedua Bapak Memet. Memet kerengkat nikah. Bapak Memet Cibodas. Katiruna Palili Cibodas. Alhamdulillahnya. Punten Pak Haji. Iya alhamdulillah. Kahatur uninga mantan kepala desa Congleang Kulon anu kahiji Pak Haji Abdul Aziz Pak Haji nya anu kadua tadi nu samengkeun Pak Eme Pak Rahmat Sastra Binangun anu katilu panginten Bapak Soleh Rusan almarhum sadayana teras anu kaopat Bapak Ustad Kustaman. Ya, siap. Teras anu terakhir nu kalimat satasan abdi Pak Kuwulili alhamdulillah masih kana sehat jag-jago wae lekas hatur nuhun ka kepala desa nu satasan abdi penginten enteun abdi mudah-mudahan nu tos almarhum ditami sampi iman Islamna anu masih aya mudah-mudahan tiasa sehat walafiat. Ta ieu nemeh harewos ti Pak Babinkam aya patarosan bade ku Pak Babinkam bade ku abdi. Teu mangga. Alhamdulillah tunya. Mangga Pak Babinkam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusim kuring pada ditunjuk wae moal acung ieu mah nya. Kayak piling abdi ke ibu nu mana? Kita ku abdi ditunjuk. Kapayun heula nembe ditaros. Ya. Bentan sana Pak Kubu. Bu, anu kerudung koneng si ibu. Ibu ieu. Tah anu paling ibu ieu. Ibu kapayun.
Haji. Kenapa? Ada Bu Haji. Lihat tuh Ibu. Nah, abdi bade naros ka Bu Haji. Saha namina Kapolsek Congeang nu ayeuna. Biasa terang pangkatna ge namina we. Tong aya nu jarios cicing nu terang. Teu terang. Aduh. Teu terang gagal atuh Ibu. Entong. Berarti Ibu uwi deui berarti. Entong pemimpin daya karanan. Aduh. Sok nu ngacung nu terang saha? Sok apa itu? Hewosku. Nah, ini yang ibu-ibu berarti lain rezekina. Ngajang namina? Padang. Salah deh. Udah. Anu teman uti payun Padang mah. Tahu kayak nu terang saya hadiahna 100.000. Wah, jauh datang. Anu terang saya. Aduh, berarti cik babin ganti basna saha diganti. Ah, Bu, nih kade ada ini. Nih kade nih. Kalangan heula ngaranna. Ini. Ini sana Mina. Tin. Hah? Ibu? Tin. Ibu lahir tanggal sabaraha, tahun sabaraha? Apal keneh? Hilap deui. Oh, ngalira bae ke hilap komo nu batur. Saha nami babin katibasna Desa Congeang Kulon? Apa? Apa? Ya sama aja tuh. Jang Deden. Ah, sok. Pangkata naon pangkata? Nyadu ka bapak polisi kan apa? Pangkata mah teu kedah terang ya nu penting namanya. Di pasian kode tapi 50.000 ieu mah nya. Dah yang 100. Pada Kapolsek tadi. Nah, langsung cash ta, Bu. Ya. Sing kaset. Sing sehat ya, sing banyak rezeki tapi. Ku sabab Kapolsek teu kasebat, teu terang, nah ku abdi aya diwartoskeun nya gitu. Namina teh AKP Suratman, Ajun Komisaris Polisi Suratman. Kade di emot-emotnya bilih ke tahun payun ku abdi taroskeun deui kan di Kapolsek nu anyar. Ya. Ah, namina teh Kapolsek teh Ajun Komisaris Polisi Suratman. Nah, sim kuring sebagai babin kantibasna, tah namina paling pangagungna keterang sadayananya. Gitu bilih ayana naon itu ieu sok hubungi sim kuring Pak Kuwu atanapi Pak Edi. Margi sim kuring Pak Kuwu, Pak Edi sebagai 3 pilar yang menjaga keamanan dan ketertiban di Desa Congeang Kulon. Ya, atau saya cekap sakilah urang ngabujeng keur waktosnya Pak Kuwu nya minten nuhun. Hatur nuhun Pak Babingkam, hatur nuhun kasadaya warga Kampung Burintik RW 5 RT 1 RT 2. Abdi atas nami pemerintah desa hapunten saageng-agengna hatur nuhun kasadaya warga Burintik nutos antusias panginten di acara mitembayan hajat lembur. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Hatur nuhun ka kersana Bapak Kepala Desa Congeang Kulon anu parantos ngadugikeun sambutana. Oke, tadi parantos masihan hadiah kanggo urang Burintik, mudah-mudahan Pak Kuwu dilapangkeun rezekina, dipasihan kesehatan dina
ngajalankeun tugasna. Atur nuhun. Anu salajengna acara anu ka genep nyaeta sinopsis lembur burintik janten silsilah lembur burintik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bismillah walhamdulillah. Nyangakeun puja sinareng puji kajat Allah Subhanahu wa taala anu sifat Rahman anu parantos ngalelerkeun kanikmatan anu ageng anu alitna ka urang sadayana. Pribados nadawidi ngadugikeun silsilah lembur burintik. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amatillah nimahlah kalayan nitih wanci anu mustari ninggang mangsa anu lugina takdir teu tiasa dipungkir kadar teu tiasa disinglar kalayan taufik sareng hidayahna oge kodrat katut irodatna urang sadayana dugi ka dinten ieu Ahad 1 Februari 2020 urang tiasa riung pulung saleuseung lembur mapag acara hajat lembur Kampung Burintik ngabuktoskeun rasa syukur oge rasa kanyaah ka lembur jeung kadulur mieling ka para karuhun buyut urang anu geus nyieun ieu lembur sangkan urang ulah poho ka Purwadaksi jeung poho ka Pangbalikan numutkeun para sepuh anu asli urang Burintik di antiawisna di pengker aya kersana kasepuhan wadaim asli Burintik tos sepuh Bapak Haji Idris sareng anu sanesna tos sarerepuh yen anu numutkeun para sepuh anu asli urang Burintik yen anu kawit bubuara di ieu lembur nyaeta Mbah Entik di pentaseun Lebak Cianda aya buyut Joman dina hiji waktos buyut Joman mendakan hayam rintit hiber naluhur sawah mentas Lebak Cianda kawewengkon Mbah Entik jadi disebat Burintik bur hiber hayam rintik ka Mbah Entik anu salajengna aya hiji lalakon dina mangsa Mbah Entik bubuara di ieu Burintik aya urang luar anu rek niat jahat maling tapi eta jalma nu rek niat jahat maling teh sapeupeting kukurilingan kata limeng isukna kapanggih ku Mbah Entik bari eta jalma geus rungse kulantaran sapeupeting kukurilingan antukna si eta jalma sasadu menta hampura geus boga niat jahat tapi ku kaluhungan manah Mbah Entik eta jalma dihampura malah dipupujuhkeun barang daharna kukituna urang salaku warga Kampung Burintik kedah ngamumule adat kabiasaan anu sae tapak lacak para karuhun urang salaku warga Kampung Burintik kedah ngaraketkeun silaturahmi akur jeung batur sakasur sasumur jeung salembur urang salaku warga Kampung Burintik ulah kendat manjatkeun syukur kanu Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ku cukupna sandang cukup pangan sareng papan anu tatanen sing kaala hasil jeung buahna anu icalan sing marajeng usahana anu tani sing mukti anu kuli sing ngajadi kalayan barokah
anu damel di pamarentahan atau nepi di swasta sing jalembar kalebet anu tos purna baktina. Urang kali urang anu sarakola sing cager bager pinter tur singer jadi murang kali anu soleh anu soleha. Amin ya Allah ya robbal alamin. Anu kaopat urang sadayana sing ditebihkeun tina balai sifat iri dengki, sabalikna urang sing akur sauyunan taat ka agama sareng dari gama. Sakumaha misi kampung Burintik nyaeta Burintik Masagi, makmur agamis sauyunan sareng giat, lamun bahasa Burintik nama gasik bener. Mapag harapan anyar ngahiji dina tradisi ngariksa alam lingkungan, ngabakti ka lemah cai, tumut ka program pemerintah ti kawit RT RW dusun desa kabupaten oge provinsi dugi katituna ti pusatna. Cag urang teu nahan deulem sieum, urang tunda nahan juang siang, sampereun jaga jeung wariskeun jaga keur anak incu. Hajat lembur sing jadi patali asih, pamengkeut rasa silih wangi silih wawangian. Mugia urang dilebetkeun ka kaum golongan anu salamina bersyukur munggu Allah subhanahu wa ta'ala. Rupina sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun. Bila itu pitwa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu salajengna panginten da ieu mah tradisi nambi nangge kitu nya. Anu salajengna kanggo tumpeng panginten didoaan dihadorohan ku kersana kesepuhan Bapak Haji kita. Dikumkeun wae panginten buyut anu kadituna mah panginten Pak Hajinya. Kituna kahormatan kanggo kasepuhan urang sadayana kakersana Bapak Haji kita disumangkakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah urang sadayana parantos dugi kanu dianti-anti nyaeta hajat lembur nya anu tibana dinten Minggu. Mudah-mudahan dina ieu hajat lembur ieu sing aya guna sareng manfaatna, sing ditebihkeun tina balaina, sing dicatetkeun rezekina, sing babari ngalarizki anu halal anu barokah. Mudah-mudahan urang sadayana dipanjangkeun umur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pribados maha panjangnya kebisangan bare singkat kalian padat. Mudah-mudahan itu istrina parantos hoyong armam gitu kan. Margi itu waktu parantos jam 1 ala hadiniah wa kuliniyati sholihah illa adaratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jami'an wal mursalin. Sayyidillahil al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kana bodo iya kana sain. Khususan ilaru karuhun urang umur Burintik, mudah-mudahan sing ditampi iman Islamna, sing diampura dosa perdosana anu ngagaya Burintik, mudah-mudahan diangkat umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Wa ilahukum ilahun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man alladhi yashfa'u bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma hum yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa huwal aliyyul azim. Mudah-mudahan urang sadayana ditebihkeun tina balai supaya urang cuangaos doana doa tulak bala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina sayyidina wa karimina wa duhrina wa lana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi'in wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karimati sultani. Allahumma karana bal khairi wa bal barakati wa bal nikmati wa abar rizki wa abar quwati wa abar sihati wa abar salamati wa abar afiyati wa jannati. Allahumma afina min dhuri balai dunya wa adzabil akhirah wa syarri dunya wa syarril akhirah. Ghafarallahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka salamatan fi dini wa afiatan fi jasadi wa ziyadatan fi ilmi barakatan fi rizki wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa bainal hisab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wa alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Apunten Bapak kumagi napasna kirang sehat ya mudah-mudahan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ini mah istri lah kalau bela pulang ke tumpang tadi. Mari si parantos siang ieu teh. Atur nuhun ka kasepuhan kersana Bapak Haji kita anu kantos mimpin doa kanggo urang sadayana. Anu salajengna anu acara anu katujuh nyaeta raja. Itu lengkap upami hajat lemur ke aya raja. Atau insya Allah kapayun anu tadi mah Pak Haji PPD anu tadi mah episodena anu ngabuka lemur insya Allah
di Pak Haji oge aya zaman pakoasi oke tahun payun kurang keluar sadara burintik timasti zaman pakoasi DI segala rupina insya Allah sumberna aya di Pak Haji aya nah kukituna semangatkeun ka kersana Bapak karya kanggo Raja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin warga sadayana, ilahar upami hajat lembur sok aya raja. Mung panginten ieu mah rajahna raja pepeling. Mepelingan ka urang berintik supaya sing areling ka Gusti Allah nu suci, sing kompak, sing berbayasa dina sagala rupi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilu kali Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bismillah kamawitan mugi Gusti nang tayungan. Bismillah kamawitan mugi Gusti nang tayungan. Kaabdi sadaya malargi nuluran rahmat pinang direpeh jeung api neda jebar hamburana nyebat asmani nu agung Allah anu Rahman Rahim anu maha welas asih ngakuing beranjang pati kasakuna balarea pun sampun kade ulah sirik pilih ulah jaya kaniaya urang kudu runtut raut kacai sing bareng mandi kadarat sing bareng sholat pun sampun mun munjung kudu ka indung mujamah kudu ka bapa ulah rek sakaba-kaba muntang kanu maha agung babakti kanu maha suci pun sampun sakitu pepeling dua ulah sok patia-tia komo mun sok parasea hampura wa hampura anu ditenda Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terus komplit lengkap acara mangga ka para tetamu da aduh abg pade cek ngomong mangga di haturanan mana mangga Pak dirawasan produk jam sabaraha ieu jam sabaraha itu mung panginten saatosna taruang wayahna ulah waka bubar margi ieu acara teu acan ditutup pasti Pak
Pasti pasti mal bubar ungap. Bergah. Juta ruang ya. Nuju murak. Ih. Nuju murak. Naon itu? Murak. Nuju murak. Tumpeng. Sok mangga. Mangga murak tumpeng mangga murak tumpeng. Makan. Ayo. Sok. Ayo sok. Mangga. Aduh. Mangga. Saum. Menuju mingguan apa dia? Saya berapa? Memang. Siap. Oh. Nah, itu kan. Tenang. Ayo atuh eta. Ih. Nah, itulah terus. Sampai di sini dulu sahabat, melihat kegiatan di Kampung Burintik Hajat Lembur Minggu 1 Februari 2026. Terima kasih sahabat lah melihat tayangan ini. Siap. Mangga ka ibu bapak sadayana tamu undangan utamina mun urang Burintik urang dieu. Sok arwang termam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.